Dewi Arimi ngacurungkin ka Gatotkaca kudu naluktikan negara Irak. Putra kejar bapak sejadik menaluruh menjadi kolot ngaluntik menjadi bapak yakin cinta di negara wira.
Maksud Gusti ngaji diri Magelang papadan ati Saring karena tata titi Cinta ulas tapi ati sudah diterangkan saya. Oke semuanya, orang terus nih pamit lalu sumping nanti. Abah emang sate pada romak Cipendi, lagu kata sangatkan para penonton masih ayat kami. Oke lagu lalu pundut, Erling. Oke pamulutna, musumping nanti. Panama Esnur. Lalu kasangatkeun ka Berang Cirayu, oge pamulut nati ulang putri usun Cikondang, Desa Sukamaju, Lemah Sugih, Majalengka. Laguna nu dipundut ti belat oleh Panama Esnur Daun, terus semangat ti payun Erling.
Oke semuanya, prinsip teater eling-eling orang teraskeun tiba. Liung kabanda
kepamorna Udah rasa gadlong tiba lindung ka anda hati terang-terang berangkat semangat diteraskan daun puspa aturan ka Bapak Mandor hidung soko
gending nu dipirig ku gending gending nu dipirig hariring hariring lain nu kuring kagungan nu mawening halang lain urang kagungan nu mawenang kitu kejadian waya di negara Wirata ayeuna teh ngasuh ka pakampungan anyatlan ka padesaan seueur anu diranya ku jalma pihak katelu oknum-oknum cing salulunup anasir balawiri tuna lumampa eta sigra datang kawinar ni sigra ingkang wau warakocap kacarios di hiji pakampungan anu tebih kadayeuh angang ka kota mencil tinu sanes bumi nengang ti palih landeuh aya hiji imah tapi karsikan teu kaelehkeun ku urang kota eta imah teh dilingkung ku sawah anu keur meujeuhna bener hejo paregna ciriwanci tereh panen dina galengan sawah rancep talus Bogor atarawi talus Bogor kayanan hayang dihapit ku bangsa tatamana nu sanes nenden mirawai kacang panjang remai lencak lalebeut terong rantuy caukeun meujeuhna alaeun tomatos bareureum buahna hiji tanah eta jalmi tilikeun daek tuncap tancep malah surawung keur meujeuhna hejo ngemplok engkol keur meujeuhna hejo malum ayeuna teh bangsa sasayuran mah keur maha hargana komo sabrang mah di luhur langit di warung dalap 7.000 saon meuli sakilo mah 70.000 harga eta ka bangsa sabrang ciriwanci subur makmur patani sami mukti masyarakat Jemar marah di dieu jalma mah kudu deukeun miraweuy ku daek capek di mana hirup daek capek yakin bakal menang hanca di menang hanca bakal menang penghasilan tapi dibarengan kasabaran katawakalan hirup manusia sagedengeun imah aya masjid alit paranti ibadah balik kamang kasebatna mali dipayuneun balik kamang aya balong cinggare boy laukna caina ngencang herang pancuran nyurug ka eta balong benteur neureus bernyet nyair lele recok jair gip keur meujeuhna bogo cing kaloyong daya sanes eta teh tempat Semar Baganaya kalayan disagedengeun imah tangkal kalapa salapan jajar dina sajajarna teh salapan tangkal dina satangkalna salapan manggar dina samanggarna salapan hulu
sakalian majeng eta tanah mah malkum si ngodok tina saku tina pangasilan tatanen tina bubuahan oge aya sesana numata kurang kudu sadar naik majeng ka desa pikeun nyumbangkeun hirup ya. Alhamdulillah datang aing pohoyo jul kuluyu we ka panggung. Sajarah katukan dipapai ku ciptaan dunungan nu jadi lamunan duh. Alhamdulillah doh dikarasa hirup di alam dunia umur geus tunggang gunung umur aing geus 52 bueukeun mah buuk ipis katambahan nu lentur barodas tika tempo tika jauhan mah nu teu nyahoan maka aing juga budak aing padahal incu geus perentul es lilin mah cice kalapa muda dan kendangan asih ame teu capek dibantun mah ini eta cara aing didorong-dorong Mama Indri aja inget teu aya deui nu dipika cinta iwal-iwal anjeun teu aya deui nu dipika melang iwal-iwal anjeun pangyahna sadunya pangbagirna sadunya ukur anjeun anu keman tur dari nu jadi tali patini dengan ukuran yun aduh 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 dan surat salah masuk usin urat sial jeung cilaka kapangi ku pamajikan nana resep dari lagu ya jalan lagu syukur ya da modal utama na manusia mah cager tidak di mana awak cager dahar ngeunah syare tibra usaha sumanget tina cager awak komo lamun dibarengan cager akhlak jeung cager kalakuan nu paling penting mah cager akhlak cager kalakuan di mana hirup cager kalakuan mah hirup loba nu mikaresep loba nu percaya butuh modal moal hararese sabab akhlak cager modal hirup lamun awak cager barengan daek ibadah anu ngalakonan nu 5 waktu kalagenna hirup kawajiban komo di lingkungan dewek ayeuna dari dia sagede-gede teh pasantren aya bagja urang boga pasantren cak ka hiji tanah teh pikeun maguhan pondasi ngawedalan keimanan katakwaan murang kali diberi pondasi eta budak teh sangkan budak teh jujur bener jeung pinter sangkan budak da loba
sangka budak eta daek sholat boga geman ari pasantren teh peranti nyeuseum diri peranti ngaberok sangkan budak sae akhlak alus laku hormat lumawat ka ibu ramana sopan santun kata tanggana komo eta murang kali daek ibadah ka sesama hirup daek kalakonon 5 waktu meureun eta budak alus kalakuan teh meureun budak alus indungna ka bawah alus lembur ka bawah alus lumaca lamun diparengkeun urang lamun dipareng urang syukuran tong nanggap ajeunna teh tong nu jauh nu deukeut we nu ngababanu siapa poena da ajengan ti mana ge sarua nyaram kana goreng nitah kana hade bari lamun urang boga hiji boga para boga alim ulama anu alus tina dawahna alus tina ikrona jeung sajabana meureun urang ka bawah sohor contoh wa alus dalang alus euy ge anu euy kecamatan anu desa anu kabupaten anu tuh ka bawah tuh tenar contoh ayeuna almarhum Bapak Dalang Pak Asep Sunanan Sunaria Tigiri Hadiat Tilu di Jelekong Ciparai Bandung jadi buah carita itu buah carita na Pak Asep ku rame jeung ku alus jasana gede Kamana dewek ayeuna ieu teh ku ayana dewek bisa gambrang-gembrung di kampung teh alhamdulillah ku seueurna wargi jeung baraya dulur ti zaman bareto dewek keur ngora keneh nepi ka ayeuna langgeng di langgeng saumur-umur komo bari ayeuna dewek kahibur ti dina raraga buku di buku tahun harti buku tahun teh ngaraketkeun tali mimitan bari silaturahmi nu mata kolot baheula mah di mana dek ngalapare teh nyampakeun bareto mah dek ngalapare teh awewe make budak baju alus dan dahut pupuhun eta teh more contoh sangkan urang tina sangkan apik supaya nyebar bari syukur ka Gusti tahan matak oge urang teh kudu istilahna ingat kana purwa daksina purwa witan daksina wakasan kolot bareto kitu eueuh di modalna upah utamana pare hayang alus mah intang sauyunan da ayeuna ngalapare teu cukup kusorangan hasil kesatuan jeung persatuan lingkungan teh wujudkeun gotong royong ge mungkeun mun jeung belah ditu hijikeun teu belah dieu hijikeun nimulkeun cara mimitan beunuh eta teh meureun bagja euy lem dusun anu kampung anu layeut teu patengtongan contoh ayeuna gotong royongna hade ayeuna ngahibur dewek di dieu itu hasil karya Bapak Kepala Dusun sareng masyarakat hasil rempugan musyawarah itu hasil musyawarah sabeungkeutan lamun hayang sorangan moal ngawujud hayang sadarea mah bari didukung satujuan ngawujud istilah tina bahasa sagulung sagalang sareuduk saigel sairama di mana sairama ngeunah kadengina contoh we ayeuna dalang sinden keur ngalagu dina laguna teh eling-eling bangka eling tak gitu rumingkang di jiwaan di bumi alam nu saurang kana kenong nu saurang kana panelu
anu saurang deh kena petit apal patentongan tuh malu kadengin aja oke bari eta teh lagu nu sapopo we ayo lebab ke Banyaran ada sabar ke Bandung ya gitu ia menyaritakeun sairama saya ceramah namun ayeuna mun urang ka sawah saudara mulai dewek rumah tangga pamajikan naik ka sawah manya aing dek caweuh weuy di imah adon hees terempuk mulang ngawujud ada satu tujuan sapagawean bari sakaresep mah daek tani bakal ngabukti hari di mana bukti hasil tani teh ngurusanan keur pangabutuh sapopoe urang saya batu urang nyumpuran kajang anak jeung pamajikan sagan anak sekolah sawa sekolah ge tanpa biaya mah moal bukti ari modal teh kudu model ayeuna dewe ke model ayeuna di sairama dieuna di dieu imah pesantren deket bud incu aing sina anak siabas abah cenah nama dek diajar ngaji dek diajar ikro hari ikro nanti alif b t c ya gitu udah kayak pinter dulu ngadenge deui pupujian di masjid eta budak eling mangka eling ya gitu aya deui kadenge deui aya budak di aya saja keur adat milu ada matak ayeuna urang boga pasantren deket teh bagja heeh ngarojong matak ayeuna urang na buku tahun teh sabagian tina sabeungkeutan arti sabeungkeutan teh satujuan di mana satujuan bakal ngawujud tina sagerupa kahayang bari kaayaan di pamimpin dusun ieu teh barurang kalih keneh budak kamari malah nangapayangna ge dewek waktu kawinna oge bari kampungna ge ora keneh 11 tahun nanti kitu cipeun deui mah dusun itu jeung dusun ieu teh sabeungkeutan sairama nah hiji kejiwaanana teh matak alhamdulillah nuhun ka Bapak Kepala Dusun miwah kapun Adi saderek Yaya selaku panitia hiburan hanya dengan ngiring berjuang naja duit jutaan ge ariweun ngajalankeun moal ngawujud wajeuh naon-naon ge aur-auran hari berjuang mah ulang-ulang bareng anjing berjewang tapi berjuang keikhlasan karidoan sepi impami rame ingga gawe da eta teh sarua jeung urang mere contoh ka anak nu bakal datang lamun kolotna alus kalakuan hade lampahna yakin anakna ge ka babah hade ieu ngobrol geger nyaman teh kadenge ka aing teh siapa biji carupa ke kumakolon ayah babasaan wong tua dharma wiwitan wong onom dharma lako dipaprakan kolot yakin bakal kepetikan silkal buahna pagawean kolot anu jalan kahadean bekas samper ku anak incu eta teh paprakan kolot teh enggak sih diceritakeun tadi. Ya ayeuna kolot kagorengan, kasaper kagorengan ku anak. Anak menjadi korban. Nu mata ti ayeuna eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam dharma ukur wawayangan bae. Matak dalang teh ayeuna dalang sabagian corong pamarentah. Sabagian ngabantos ke bapak alim ulama judul penerang
dari dalam mau ke sebatas lakon jeung nyarita dari nu hak dakwah jeung mere pangeling-eling mah lintang Bapak Kiai jalurna eta dari dia matak aya paribasa seni wajib ngawantos ke Bapak Kiai Bapak alim ulama coba seni oge hiji seni dua pendidikan tilu agama seni hari agama hirup bakal terarah di mana hirup terarah teh hirup teh bakal mual muda-muda teuing di mana salah mual salah teuing di mana titajong mual titajong teuing naon sababna boga ugeran contohna we aing aya duit rag-rag 50.000 dek dicokot astagfirullahaladzim kita duit batur sedangkan mereka nulung kita tega sakitu-kituna dicokot entong tercokot teh cokot kayak dicokot lain dek dipibana dibebarakeun sana lu duit we sana duit wanu ngaku nya ku aing dipake jajan tapi ulah gitu tundun dina ceng-celengan bisi anu butuh mun eueuh nanyakeun uru leungit ibadahkeun kana kotak amal teu kana kotak amal ka fakir miskin anu narima hak kana eta duit supaya anu kalengitan menang barokah tina amal saya teh tak gitu. Hari seni indah dipandang, indah didengar, ngobrol oge kudu make seni ari ngobrol maka seni tata titi duluga jeung prayoga angah unguh ucap jeung lampah kudunya nih udah make etika segala rupa ari pendidikan ilmu ari ilmu teh babari bener boga ilmu mah ganangan gawe mual urang nangan gawe tapi duit dangan ilmu. Contoh dewek dikulin ka Cidarma mawa motor bituban ya kamana bituban nambal hab aing mah teh nyaho ilmu na nambalna pak bari nambal ban ka anu tuh aya dinya aya tukang tabal seupeurkeun jang bisa nambal tiasa pak da bim osok bu ari harti osok teh boga ilmu na tina namal ya gitu dasar nama aya deui aing ge bituban kempes mausan ada datang karunya enggak berawak kabeh sore ke disoekeun kabeh euy tapi ka minta duit ke Barudung alhamdulillah ka bapak-bapak panitia da hiburan teh aya kan nyugemakeun mah ngan kaukur ku kamampuan dari rumah saya dari ke dalam Bareto dalam Bandung sote anu dalam Ciamis ramai sote Pak Asep pada di Amung awan Ciharja mating rame ting-tingan imah tamas tisen teuing we sama lumayan mung yang tidak di lumayan kena aing meti ka piak buuk teu mikir aing dak cek pamajikan teh bapana cenah ayeuna ngawayang teh geus kolot lobakeun kana ngaruat mun aya butuh ngaruat ka aing datang dan alhamdulillah dewek teh baka anu nuluykeun budak dewek aya teh geus boga panggungan hiji-hiji Nurianto Tirayana Putra bisi urang dieu butuh bosen ku bapana mah kari anakna we murah ieu murah bisa isu karek buku tahun deui tong ditah bapana budakna we isukan mah kan ulah kaget we isukan mah da beda-beda deui tahunna ge oh boleh apa ada matak dewek bala hayang alusna ngadalang teh hiji ku dek baca koran kedua kudu loba radio TV dina dunia dalam berita nambahan wawasan hirup di mana aya nu hajat nanggap kiai Bandungan regepkeun
bawa anu alusna nu goreng tong dibawa tong didengekeun conconna we mode bareto aya Pak Ibing nu juju meneng ceuk Pak Ibing kade manusia loba ibadah nu kudu hirup teh kudu salat ceuk Kang Ibing teh kade jalma-jalma dulur-dulur hirup kudu guyub kudu rampak kudu loba silaturahmi salat eta kewajiban urang lamun jalma teu guyub teu rampak eta nganu arti jalma teh goreng kalakuan teh bisakeun diri ari aing eta teh ngadenge Pak Ibing deuk deuh cenah ceuk majikan eta Pak Ibing cek kitu leuy aing teh dina waktu bulan puasa aing teh milu puasa sadaya puasa hari puasa teh wajib ceuk majikan alhamdulillah can salaki aing daekeun puasa soalnya ayeuna mah deuh ngadenge inget kana Pak Ibing deh mau bulan puasa pisan matak aing mah 10:30 geus teu hees nepi ka 11:30 ka 11:12 teh kade tong sare sekedeng geus sahur geus 11:30 teh 1:30 teh 1:30 teh sahur gitu puasa menang 18 poin dulu cek majikan tambah kesel mah hitung-hitung kesel teuing cenah di imah jeung museup aya dikasih itu bari mawa jeujeur ari di pangusupan teh jalma teh rupa-rupa ningan bari minangkana mah ngabuburit di ditu teh sing teh pangusupan teh bau-bau rokok jarum teh nyelesek rokok jarum mah netral beda jeung garam filter bisa dibohongan rokok jarum mah seungit hitung pote jalma keur useup teh arudud inget teh kasauran Pak Ibing udud cenah ya itu teh berjamaah da udud mah teu dipulak eueuh ngising udud eueuh ngising haseup ngaco ini ngaranna teh pemajikan aing nepi ka kitu ka salaki badak mudah-mudahan we satosna dipanghiburkeun wayang golek mudah-mudahan sing aya dina penang tayungan Allah Subhanahu wa taala kalayan masyarakat silangkung rukun silangkung seuyunan ulah aya basa tina kecap babasaan pagirang girangan tampian ulah aya basa tina lu gua ulah urang mah urang sairama we satujuan pamarentah hanya ka masyarakat urang oge masyarakat sing nyaah ka daerah sorangan can bakal ngamulai daerahna dintang urang nu boga daerahna can bakal ngamulai lemurna dintang urang nu boga lemurna hayang alusnya lemur teh lintang kun sairama mah bisa hiburan kieu tanpa sairama mah euy atuh ka bapak kepala dusun bapak kepala dusun sing langkung bajeng tina perjuangkeun ngeunah dina perjuangkeun kanggo lingkungan pembangunan tidak segala rupa bidang jadi kayak Mang Cepot tenang cenah sekalian udud mah aya di pangaresana atuh baretok dewe kawayang di dieu teh 2 kali jeung ayeuna kalau lolong kerang eta teh di Pak Udin tau eta anu dianggo bumi yang ngurus ku aing ya nikahkeun papa kepala dusun aja cenah jo anu tanggalna pinah teh harita digeser dikarasa waktu 1:30 duh asa nyerelek duh ya siapa bala kemana saha put saha oi pak naon jang oi juragan anu woi juragan Gatot daun
Gatot naon, gatot kocok. Ditampilin sia teh. Sok ngaheureun kitu. Wah, kawit wah. Amuy. Sayurikeun ya. Jeung anu penambahan gaya salieureun teh. Alhamdulillah Pak. Anu tika impi-impi bakal kasumpingan tamu. Ngan kade udah loba heureus ya. Udah disasaruakeun jeung urang-urang. Itu mah pangagung menak ya. Terus katampi Rasmi ti pangaresana Pak Udin kantun ti Payaya we sareng ti Pak Kepala Dusun teh teh. Nah, kabina. Bari ah kitu sok. Wilojeng Pak. Aduh. Segala jagong di pasir dan sarang ke lawak. Tong loba heureus ya. Katarima tilan tidur dewek jadi dewek di kanaya kali tiba bapak Kepala Dusun kaca. Iya nuka tidak cangkel. Duh dereken pamidangan dulu aing. Dipariuskeun sia ku aing. Jadi intip bro.